Bismillahirrahmanirrahim. Kantun naune. Kamari teu upami telepat ngabahas syekhnya. Ari syekh teh mana dua. Hiji man jawaza arba'ina sanatan. Jalmi nu yuswana 400 lamun ti 40. Anu kadua syekh teh manalah batal fadli wa ingkana sugiro jalma anu memperoleh martabat kapunjulan sok sanadan sok bijak budak kene kola sayyiduna wa maulana syaihu masyayikhil islam wal muslimin muslim tesah man atoka bima ja'abihin nabi muslim te jelema nutoha bima kana perkara ja'a anu datang bihi kalawan bawa umat saha annabiyu kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eta nu namina muslim sok sanajan ngaranna mang muslim umpama tapi teu taat kana perkara anu dicandak ku nabi nyandak naon kitu nabi nyandak ka kulat Allah disampaikeun ka sahabat kusuhabat disampaikan ke tabi'in nabina parantos teh aya sahabat nugaleun santri tabi'in tabi'in gaduhan santri atau tabi'in nugi beka ulang wal islam hari islam lalu eta tingkah muslim jalmina disebabkan muslim tingkahna disebabkan islam zainul millah waddin anu jadi papaes agama buat dini jeung tegesna agama aywa syariat tegesna syariat milah din syariat muradipun fil makna eta teh anu sarami dina makna matak ailaqul mutarodif ailaqul mutarodif teh beda-beda lafadna tapi maknana hiji milah kadua disebutkeunana din katilu disebutkeunana syariat eta kana famin annaha maka eta tetep dina saenyana ari itu syariat mutaqul eta nu ditoata milah agama teh nu ditoata syariat teh fahuwa ad-dinu fahuwa maka ari itu anu ditoatan teh ad-dinu eta agama wa min annaha jeung dina saenyana ari itu syariat mujtama'un eta anu diriung ku jelema loba fahia mangka ari itu agama syariat al-millah eta millah disebutna teh millah maka syariat aturan Allah ditoatkan ku jelema disebutna dinun aturan Allah diriung ku jelema disebutna millah kan deh aturan dipigawe din aturan diriung ku jelema ya milah wa ma syara'allahu jin ari perkara syara'a anu geus nyarekatkeun saha Allah Gusti Allah li ibadihi ka pirang-pirang hamba Allah nyarekatkeun kana ma li ibadihi pikeun hamba Allah minan dini tina agama fahia asy-syari'ah nu disyariatkeun ku Allah ka hamba tina agama ngaranna syariat dinun nu ditoatan dinten pak milah anu diriungan maka nu disebutkeun milah mohon hiji nu bukana pasti loba syariat aturan nu disampaikeun ku kanjeng nabi eta kene saeutuh eta kene ieu keur ngabahas muslim jeung islam zainul milah waddin papaes agama, papaes diri, papaes syariat itu istilahnya kepada milah, kepada din, kepada syariat dan sebagainya Abu Yahya Zakaria saya menjadi papaes agama dari Abu Yahya Zakaria al-Ansari al-Syafi'an berpandham Syafi'i bahwa maka hari itu Abu Yahya min ulama ilmu taqaddimina eta tirai-rengan ulama-ulama nuti parayu li anahu karena sanyana itu Abu Yahya ketubuh via eta dimautan sanata sabim hati dina tahun 700 naonana hijriah kan hijrah 700 hijriah
ngantun ke nanti. Wal mutakhirin aja hari kira-kira ulama mutakhirin pada hakikat di nasabada saat ini apa? Mata ayat ulama ulum mutakhirin, ayat ulama ulum mutakhirin. Abu Yahya Zakaria Al Ansori anu ngangit kita Fathur Rahman teh. Fathur Rahman teh nyarahan karena risalah Musa, risalah Nawawi Musa, disarahan janten Fathur Rahman. Fathur Rahman Abu Yahya Zakaria Al Ansori anu ngagaduhan anak. Fathur Rahman teh disarahan ibu Syarah Jamiul Mughni anu ngangitna apa Toto Syarif Muhammad Zakaria teh. Dina Fathur Rahman dirimu. Tah nu ngaran kitab Fathur Rahman teh horeng-hore eta teh ulama mutaqot dinin pasaha. Muga-muga ngajembarkeun ai wasaha tegasna muga-muga ngajembarkeun sa Allah taala lahu ka itu Syekh Abu Yahya Zakaria. Arwahu tegasna kana pirang-pirang ruhna itu Syekh. Bisawabil jazili kalawan ganjaran anu agung. Wal fadli jeung kautamaan wal inami jeung pirang-pirang kanikmatan al jasimi amma. Pi kubrihi dina makburanna itu Syekh. Efi alamil barzakh tegasna di alam barzakh. Jadi kubur teh alam barzakh. Wa fil akhirati jeung di akhirat. Bi dukhuli jannatil firdausi kalawan lebet kana surga firdaus al a'la anu luhur. Bi jiwari rabbil alamin kalawan tangga sareng pangeran lurus sadaya alam. Mana biji nasal sana di orang sadaya sallallahu alaihi wasallam wa ada ide muka-muka ngabalikin Allah alaina ke orang sadaya ay arja tegasna muka-muka ngabalikin insyaallah ta'ala Allah ta'ala wa afadu ide muka-muka kalau merikin Allah alaina ke orang sadaya mimbar kati sirrihi tina barokah sirna itu syekh ae piro sakit tegasna firasatnya itu syekh. Pahiyamun dari pesan firasat ma'eta perkara wukiro anditin dan makfiqol bihi dinama lahai kusyek. Itu mukaddimah karena dugikan karena sejarah mu'alibna kitab Fathur Rahman yang ajinatnya kalau dugikan ulama'un mutakot dimin 700 tahun kaditu dan 700 tahun kadima disebutnya ulama'un mutakakhirin. Tetap bila ayah anda menyebabkan tepukusan karena toskan tenang itu sadarnya dia kita dia kita di adik awisnya nanti tempatnya lamun orang baca mukadimah ya pokoknya teka baca nah orang langsung itu karena ilmu tauhid matubun mukadimah cekaplah perkenalan kesinawa ini ilmu tauhidi matlubun ari ilmu tauhid matlubun eta penting wa'lam jeung kudu terang anjeun ayyuhassaliku he jalma anu suluk almasyi anu ngaleumpangan alal maqomati kana pirang-pirang maqom anna ilmu tauhidi kana sayana ari makluhun eta penting ayah muhibun tegesna penting jibdan kalawannya kudu terang aja si gotulam laku tailam bimakumil ihtimam segatilam tardidatangkan kecuali dengan tempat anu penting itu penting heja lemah anu suluk almasyi ala makomati angalim pangan karena pirang-pirang makom naon hari-hari makom mahalul kiyah tempat cici makom tempat cici mana maksudnya tempat cici mana mata kukete makom hatete makom najila menusulukte ayah makom toba jadi hari toba te kalau berarti makom hatete sana janjila menurutin apa gawaian dosa cam-cam kena disebutin nah, toba taruh toba kamu hatena ayah kiri ya mau ilan sote kabur kampangi kukete dan kemau batur terdengkur naudin maju diri mata tobatnya kalau betul makom hati syukur makom hati sholat makom hati dan kalau mau orang ngaji tentang sholat apa ada ulah umum diberi musibah engkau di sekolah lagi ngaji matematika ujian yang pelajaran matematika serius
menyalurkan ngaji bangsa baru Allah diuji nanti matematika diuji nanti atau gimana loba musibah, loba ujian, loba numikat dulu tau sabar itu dan ngaji nah sobat cik, sobat tapi kemana tak KKN anjir tina ngaji sobar gitu, itu KKN ya baru diaji bangsa baru lebih anak hayam hiji sholat maghrib kamu ramai kok pulih liganya dengan anak hayam jadi penting anak ilmu tauhid karena sayangnya ilmu tauhidnya makmah muhimu kita bihai pula rusuh tak kalau sakirat di ayat kapurahan di ayat rusuh bintang sirihi dinalala warah dan ngajin tauhid wajah lihi ujil bodoh dan ngajin tauhid kamakola seperti parantos nada usah asyaihu asalusi usai salusi wabul arti ujil itu arti layasihu taklidu layasihu sesah kalau taklidu taklidu kan dina tauhid cek ibu arti cek imam salusi jelama taklidu dina tauhid ini sesah kumai taklidu nganyakin kata ayat Allah bari tengah jika kumah ayat Allah itu taklidu Allah ke ayat ayat misi batur ke ayat kita nyoklokin pakai kadar Allah ayat ayat kuah misi dicacar dan cek ayat Allah tembus kuku ayat jika kumah ayat terik kuku nama ayat Allah gitu sing dicacar di walang-walang oke ayat nyungkal karena tekan ayat nyebutin Allah ayat wabul nama ayat masih secepin Allah kenal ayat temangaruhan habis ngobrol ke dicacar di walang-walang oke temangaruhan pinah di lembat taklit arwah taklit itu apa karena wujud Allah itu misi nyebut itu dicacar di walang-walang oke lu nyalakan ke kurang di lembat taklit no paham karena makna koin jen paham karena dalilna koin lu paham ngaji segitu inggris kakak yang salah satu kita iman taklit kama kola seperti kata Imam Sanusi layasil taklid desa walaupun ibu jalan menu taklid kapir dihukuman kumpul ya bisa sholat sokulangan soal tadi siang bak orang ngak siang lah dia pernah nurun di batu dan itu bisa boro-boro jawaban ada soalnya di tengah hati tapi ada soalnya kali siang di mana kok kali siang dan nurun tiba-tiba cik lampu guru apa leh kurang isi soal dan nurun diberi-beri iman taklid itu cara gitu akhirnya lampu guru itu apa leh bakal diberi-beri bakal itu apa leh nyangka pinter leh pertanyaan anak hari Allah kawas burung itu kanya disumputan nah mau apa lo dia Allah cerah itu cek sehat ya Allah kasih kehatan ku sifat ya ilmu gitu kau nih kan kalau kemana lo taklid mana lo ketah wal muqal itu kapir ketah Imam Sanusi nyebut jelama lo taklid kapir kuala Allah ta'ala ngadau Allah ta'ala azza ma'amulli Allah wa jala dimaru Allah min qa'il ilmu ngadau fa'lam annahu la ilaha Pakalam kudu terangkan jin anda bukan hanya nak lakukan jin tingkah lahirlah etat ayat wajib ditangkat ilallahu angin saha Allah hia hari lahirlah ilallah kalimat munajat etat kalimat anda menyelamatkan wa kalimat ikhlas lahirlah ilallah etat kalimat ikhlas tunji oh ilah etat gening ayat syahadat munjir ayat syahadat syar'an mana syahadat munjir menyebutkan asyhadu an la ilaha illallah faham karena kesitina makna la ilaha dan la ilaha illallah ya tetap wawakil bina gila uluhiyah nah kaya bisa diomongkan pak ingat sahur bisa menyebutkan asyhadu an la ilaha illallah nyaman orang di dunia kita syarat-syarat itu mengatakan paham karena makna akidah taklid yang karena menurut Imam Sanusi jadi Ibn Arabimah sawajil lu imanan lu imana taklid mana soal terlalu menunggu kamu itu pada malam usia oh soal agar ini ada cerita kumaha tidak tiba bisa lain lu tidak bisa lain jangan lain apa ngeri yang mana
bodoh, bodoh ke mana? Fakoh bayu makian makian di mana anifan, tapi nalika hudang di marja, nalika hudang di media marja, di arif jadi arif. Sahaja kata jelema menterido karena nafsunan, sahaja menterido karena nafsunan, jelema bodoh dah ngaji tak gitu. Ahli sunnah wajib menumbarkan alamat data. Hijidai warupa rojulin mata aliman. Loba jelema kermaot tak cepatur ulama besar. Ajinan gede. Fakoma yomal kiamat di jahilan. Tapi nalika hudang di pikiran di sepisit jahil. Sahaja kata jelema menemukan ilmu tapi rito karena nafsunan. Maka tak ukuran babarengan mahjir jelema nutir itu karena nafsunan. Nafsu nurido kan nafsu mah cek imam Sarkowi ulah di baturan ana oge sok sanajan gede ilmu nak gara-gara rido karena hawa ilmu kulantaran rido karena nafsu dijieun alat ikeun ngadeg kahayana nafsu matak wal ulama kulluhum sukaro lebet ka dina seueur gara-gara ilmu dihukumanana naon wuruh gara-gara itu karena kahaya nafsu. Moga-moga we urang ilmu teu pati loba. Moga-moga ulah dijadikeun anu beureuh. Keur ilmu teu pati loba beureuh opo. Wa kalimatul ikhlas, we jeung disebutna kalimat ikhlas tunji nyalakeun la ilaha illallah. Ye kalimat qailah kan ngucapkeunana ye kalimat min azabillah tina siksaan Allah wa ghadabihi jin pembendur Allah wa tukhlisuhu jin nyalamatkeun ieu kalimah la ilaha illallah hu kasih qail min ru'yati ghairihi tina ningali kalian Allah hatta min ru'yati nafsihi sehingga tina ningali hadirin eta jalma malah aya jalma nu dirugikeun ku Allah tina maca la ilaha illallah teu ningali naon kecuali nyaksi ka Gusti kadiri ge teu ingat aya. Nah, Allah itu berarti ditaikkan tin ahli tuhir karena jadi ahli batin. Ahli batin apa? La ilaha illallah. Dan dibaca tulisannya mana kalau kita tak kuasai saya kan awak nu ayah hukum Gusti. La ilaha illallah kata kok kena kurang makhluk kebet yang penting makhluk kata kok sih jadi jalan ngantin ternyata kan Gusti. Maka jalan lu baca la ilaha illallah kabab itu apa? Ayah ahli tuhir, ayah ahli batin. Dua orang yang disebut ahli lah. Ayah ahli lah jalan-jalan yang diagungkan ku Allah. Mana ahli tuhir yang diagungkan ku Allah? Kelahilah Allah ingat tanah-tanah kamah lukennya. Ngan sanaja ingat kamah lukennya. Rupa surah jenis kita mahu. Sanaja ingat tanah-tanah kamah makhluk anur kaimutan teh dijieun jalan leupang sina nepi ka Gusti Allah. Kumaha anu dipake jalan leupang dijieun dalil? Dijieun dalil teh dijieun ladang tafakur sausadina. Tah ceuk nabi teh tafakkaru fi khalqillah ta'ali tu hidup salamet teh. Anu batin mana? Ahli batin mah sausadina geus teu jang sigieu teh. Jadi makna lain dari al-Fatihah Allah kasih kajian bagus di ru'yatun bil niyah kawas kira pak atau nanti nyaksi nana padahal sucana tetap lolong cepilnya terbuda juga ngan balas ingat tangan kalau hukum ibu balas nisul emun ke caroge caroge menuju usaha di kota cek beja batu cari kota ngan caroge orang kekubu beritanya buka kumaha ngelentong ini nu nanya gitu kan ada yang nu liwat kok gitu kan tempok balas kasutan fokus ke dekat kesana kesana gitu salah dia itu di mana ini itu perkara ini jadi kan di mana ini perkara ini jadi kan itu gitu tapi oke balas kasutan dengan kan Gusti Allah tapi kau pohon terikat karena nau kau selesai kau sok itu karena nau. Mata alfanu kan nawi jelas menukeru bisa ingat tanah kamalu cara nusare cobi keluar jelas nusare di malam mana wah cara nusare lupa nak nah ada tu beda anda hari nusare maka Allah teringat karena nawi teringat hari lupa nak teringat karena nawi balas ingatnya kagusti nah itu beda anda
pengalaman candi nasibkan ku Allah muka-muka isu pakai tuan nasibkan atau untuk oke jadi ahli tuan yang penting menjadi ahli lasan kuat dan cek tadi galing pilihan kita mau bisa pilih jika di pasar kuat nasib bagian industri alamat korek diberi kadinya di daikir ku Allah yang ada lemunan itu bisa kita dikunan hatta minuriyat minapsihi wakwa mustalhimun lin dipaisyirhi wallahu a'lam bishawab hadan Allah wa iyam di asma'in bilih ayat sangam kira kau sekarang mana sadaya hapunten anu kasuhun kumaha badin hapun